dalam hari.
Lupa makan. Ah. Ma, kiriman. Goput, goput, goput. Ayana mah hese geus hirup eta mah. Udah jeung teu lelegoan loba kiriman teh. Saminggu teh dua kali aya kiriman we. Dareun teh mah hese. Bageuh. Karek 50 detik. Yeah.
balapan. Mantap. Ninja mah. Beda ipisna bah, yang luar biasa beda ipisna.
Bocor apa di Leman?
Nongkrak.
kantong mati di percaya itu itu mati di percaya itu Yeah.